Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa usalli wa iyyakum bi taqwallah wa ta'ati la'alakum tuflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, wa saddid lisani wa hdi qalbi. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi wa awamiraka wa nawahiyaka warzuqna fahma na'lamu bi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal hamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika wamsur alana hikmataka ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah neraskeun hanca kitab Nashihul Ibad. Masih ngebahas tentang para kekasih iblis. Jalmi-jalmi anu dipikat cinta ku iblis. Kekasih-kekasih iblis teh aya 10 golongan ya. Nembe tilu nu kahiji sekedik flashback nyaeta nabi teh pemimpin anu dolim, kadua jalmi anu sombong, katilu jalmi beunghar anu teu memperdulikeun ti mana sumberna gitu. Teu peduli halal jeung haram. Tah nu kaopat wal alimul ladzi saddaqal amiro ala jawrihi. Nu kaopatna nu janten kakasihna iblis teh nyaeta al alimu, seorang ahli agama, ajengan ustad kiai mama syaihu, alladzi anu saddaqo setuju ngabenerkeun al amiro ka pamimpin ka pejabat ala jaurihi kana kadolimanana eta pejabat pendukung pejabat pemimpin anu dolim. Janten tim suksesna urang janten naon teh nya pokokna bentuk-bentuk dukungan apapun gitu ka pemimpin dolim dalam padolimanana gitu. Mungkin meh gampil nya proposalna meh gampil cair. Ruya diriwayatkeun naon annahu sayafrosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala dadauh Kangjeng Rasul man abta bi ghairi ilmin la'anat hum malaikatus samai wal ardi. Rawahu Ibnu Asakir. Au kama qala salam dauhan Kangjeng Rasul man ari saha wae jalmina eta abta berfatwa si jalma bi ghairi ilmin kalawan teu aya ilmu. Emang terus sanesna naonnya emang duka fenomena duka naonnya akhir zaman teh seueur gitu nya di media sosial hebat gitu. Naon sanes masa hebat teh aneh gitu nya. Di Indonesia mah aya jalmi nembe hijrah nembe naon namina teh taubat gitu. Tengah masalah kayaknya hijrah serang tobat nama deh emang kedah ya. Ngana anu janten masalah teh sanesna naon nembean hijrah, nembean tobat, nembean belajar hanya beberapa minggu, beberapa bulan bari jeung eta ge dina YouTube gitu nya. Tos wantun gitu nya membuat fatwa gitu.
menyalahkan pendapat-pendapat para ulama, para profesor anu belajarna puluhan tahun, belasan tahun gitu, dengan bermodalkan ya, mungkin karena kepopuleran mereka ya, karena mungkin kan artis atau napi eta ari artisnya tobat hijrah karena kasayan saya bisa gitu nganu tadi teh kadang sok naon namina teh aya rada lepat gitu nya dina palihan memilih gitu naon namina teh komunitas anu dohirna katingali juga islami gitu pedah meureunana katingali janggotna panjang pedah katingali berenang dandanan juga ahli agama gitu. Padahal di lebetna ternyata akidah-akidah anu emang gitu menyimpang tina akidah-akidah ulama-ulama anu emang tos kompetensi di dalam keilmuanana gitu sehingga mungkin lebet karena non aliran-aliran tafkirinya anu mudah mengkafirkan menyesatkan orang lain. Teh saur Kangjeng Rasul gitu jalmi anu berfatwa tanpa ilmu gitu. Nah, zaman kapungkur mah teu wantun gitu. Hadir naik gitu, naik panggung gitu menyampaikan ilmu-ilmu agama gitu kecuali anjeunna tos leres-leres menguasai semua gitu cabang-cabang ilmu agama jeung ngamalkeunana gitu. Ari sekedar mengajak mah gitu. Hayu urang ngaos, hayu urang salat berjamaah gitu. Eta mah emang kewajiban setiap orang teu kedah ngantosan masantren puluhan tahun tapi dina palihan memberikan fatwa komo ngajarkeun ilmu-ilmu Al-Qur'an, ilmu-ilmu hadisnya. Teras kadituna janten ngadamel dalil dina Quran dina hadis tapi tadi teh diajarna nembean sehingga kadituna nyulayaan dengan itu kaidah-kaidah anu emang tos ditetepkeun ku para sahabat, para ulama-ulama salaf, ulama-ulama generasi-generasi awal walaupun mereka mengklaim bahwa kami adalah golongan yang paling murni yang mengikuti salafus saleh padahal mah teu pernah gitu. Dina fakta gitu ulama-ulama salafus saleh berpendapat seperti yang mereka ajukan. Nah mata di dia kan yang Rasul dadauh sing sahaja anu berfatwa ngajarkeun ilmu-ilmu agama tadi teh nya ari ngajak portos hayu urang sodako hayu urang eta mah teu janten masalahnya urang berjamaah eta gitu ngaoskeun tafsir gitu Quran gitu. Ngajarkeun ilmu-ilmu Quran, ilmu-ilmu hadisnya, ilmu-ilmu akidah, ilmu-ilmu fikih anu mana ternyata anjeunna oge gitu. Hanya sekedar maca unggul. Teu aya guruna gitu. Malah diwang-wang gitu. Tah eta teh jalmi nu sapertos kitu berfatwa bigoiri ilmin kalawan teu nganggo ilmu la'anat mangka bakal ngalaknat hu ka eta jalmi nu sapertos kitu saha malaikatus samai pirang-pirang malaikat nu aya di langit wal ardi sareng nu aya di bumi sanes kenging ganjaran kan eta ganjaran menyampaikan ilmu gitu kapailihinya hartosna namina teh ganjaranna teh sapertos anu nyedamelna urang ngajarkeun ilmu itu ka si A ka si B si A si B teh ngamalkeun ilmu urang tah ganjaran si A si B nu ku urang diajarkeun gitu eta teh urang kenging ganjaran anu tadi teh ilmu-ilmu anu emang gitu anu fatwana teh penyampaianna teh bil ilmi sanes bigori ilmi upami teu nganggo ilmu mah gitu sanes kenging ganjaran amal tapi ganjaran kesesatan masalah naon kan jalmi teh aya anu mengajarkan agami nu teu ilmu kan potensi sesatna teh langkung ageng kemudian diturut ku batur ari suga teh nya gitu itu teh ilmu ternyata sesuatu yang tidak sesuai sareng ilmu gitu. Janten bahasan teh dolun mudilun gitu sesat dan menyesatkan sehingga kanggo urang mah gitu dina palihan belajar khusus belajar agama masa seperti anu diriwayatkeun ku Imam Muslim dauhan Imam Abdullah bin Mubarak dina muqaddimah Sahih Muslim eta teh gitu as-sanad gitu minadini gitu bahwa sanad itu dari bagian dari agama gitu. Laula sanad gitu laqala
gitu non mankol gitu. Lamun mah teu aya ilmu sanad maka setiap orang akan bebas berbicara sekehendak seenaknya gitu. Sehingga dina ilmu agami mah eta teh sanad teh mangrupikeun bagian yang sangat penting dari agama. Teu aya hiji agama oge yang mengaku agama di alam dunia gitu anu sangat memperhatikan sanad. Mangga agama Kristen nya anjeunna Injil sareng naon cenah urang mah ada hadis-hadis Nabi Isa eta teh saenakna we Nabi Isa gitu bersabda seperti ini tadi taroskeun ieu sanadna ti saha jalurna ti mana dari mana gitu. Sehingga bebas we sakehendak hati mengeluarkan naon namina teh kitab-kitab gitu dauhan-dauhan kitab suci na dauhan-dauhan nabi rasulna teh teu nganggo sanad. Tah dina Islam sanad teh sangat menduduki gitu posisi anu sangat penting dalam ilmu agama. Sehingga upami urang belajar agama teh kedah aya leres gitu nya ti jalmi anu gaduh sanad. Naon ari sanad? Sanad teh silsilah rantai gitu yang menyambung gitu ka sumberna ilmu nya Kangjeng Rasul kadipuna malaikat Jibril kadipuna ka Allah Subhanahu wa taala. Sapertos urang alhamdulillah urang ngaosnya di kitaban kieu teh sanes gagayaan. Naon soalna sanad anu diajarkeun ku guru-guru dugikeun ka penyusun kitab mun kaditu teh ka Imam Bukhari kana eta teh emang nganggo kitab biasa. Supados naon tadi meh penyampaian ilmu na teh teu malaweung kaditu ka dieu. Soalna naon urang ngaos ti guru urang anu mana guru urang menyampaikan sesuai apa yang disampaikan ku guruna anu mana eta guru eta ti guruna deui terus nyambung dikeun ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak terputus. Eta disebutna sanad anu muttasil gitu. Ulah dugikeun ka urang belajar gitu. Jangan ti jama ti sumber anu sanadna teh munqati. Jadi aya muttasil aya munqati. Ari muttasil mah nyambung ti guru urang, guruna ti guru terus dugikeun ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pameta mah urang ngaos Sahih Bukhari. Tah eta teh nyambung dugikeun ka Imam Bukhari. Terus kantenan Imam Bukhari dugikeun ka luhur ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka para tabiin ka para sahabat. Ayeuna urang ieu ngaos naon namina teh kitab Nashihul Ibad. Alhamdulillah ti guru urang dugikeun ka penyusun Imam Ibnu Hajar terus ka penyusun anu sanes ulama-ulama hadis nu sanes dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teh disebut teh ilmu anu sanadna muttasil nyambung. Ari anu munqati mah terputus. Di mana anjeun ti guru abdi mama anu gitu. Ustad anu ustad eta di mana? Di aduh kada eta mah senana putu buku gitu. Jadi macaan dina ieu dina buku dina Facebook gitu dina eta berarti sanadna teh sanad anu munqati terputus sanes hartosna teu kenging ngaos melalui media sosial. Seueur pisan gitu nya ilmu-ilmu anu emang tiasa diadaptasi gitu diadopsi tina media sosial internet gitu kan keukeuh gitu eta mah hanya sekadar naon pendamping wae pendamping saja bukan utama. Nu utama kedah aya guru. Malah sapalihna ulama gitu man laisa lahu syaikh fasayhuhu syaiton. Jalmi anu belajar agama teu gaduh guru gitu. Hanya buku, hanya media sosial teh fasayhuhu syaiton. Maka guruna teh setan gitu. Soalna naon sanesna naon da ilmu agama mah benten. Itu sareng ilmu-ilmu bangsa teknik nu karitu nya tiasa otodidak. Agami mah teu tiasa. Tong bujeng-bujeng agami, ilmu kedokteran we. Eta teh kan kuliahna teh lumayan. Bari jeung gitu nya kedah aya praktek, kedah aya wah hoyong gaduh gelar dokter teh. Nu kadituna ge tos gaduh gelar dokter. Teu sagawayah muka praktek. Teu tiasa praktek. Eta teh di namina teh di heula di tes heula di sagala rupinya kedah aya tahapan-tahapan sampai buka praktek. Naon margina upami ilmu kedokteran asal-asalan gitu abdi mah kedokteran teh bade otodidak we gitu. Ningalian teu ngalakukeun riset penelitian langsung gitu nya percobaan langsung tapi otodidak teras we ujug-ujug gitu dina pelang teh doktor gitu. Teras muka praktek
ahli ceutana ahli ilmu dana ilmu penyakit dalam gitu. Terus aya pasien sumping kadinya diobatan tadi teh sok sanaos katalar gitu nya ilmu kedokteran mah tapi teh kuliah kedokteran eta sangat besar pisan potensi malpraktek sanes janten damang malah janten malpraktek janten parah haditna janten kematian sami komo deui dina palihan agami teu sakedik kitu jalmi anu tadi teh hanya sekedar berbekal karek sehari dua hari hijrah gitu terus berfatwa nyalahkeun para ulama-ulama gitu eta naon lebet kana eta man abta bi ghairi ilmin la'anathum malaikati sama malaikatu sama wal ardi rawa ngariatkeun ku kana nembe kana hadisna nembe teh sa Ibnu Asakir Imam Ibnu Asakir eta nu kaopatnya kakasih non namina teh iblis seorang alim anu sodaqol amir ala jawrihi. Terus nu kalima at-tajiru jalmi anu berbisnis berdagang al-khainu anu khianat anu curang dina palihan perniagaanana baik itu fil mikyali dina takeranana zaman kapungkur masuk di taker sok emot kapungkur mah bangsa beas nya taker kan gitu ari ketika ngajual mah didokokeun ka luhur ketika meser didokokeun ka handap eta walaupun mungkin hanya sekian persen gitu tetap sedikit besar gitu dina palihan naker tidak sesuai ya tadi itu masuk karena salah satu at-tajirul khain gitu namina teh pebisnis anu khianat malah aya hiji waktu Kangjeng Rasul nuju ka pasar aya sapali sahabat ngical gandum mami terpat tah eta teh biasa gandum kering aya pas Kangjeng Rasul dicek dibebeskeun pananganna ternyata dilebet base gitu di luar garing dilebet base ieu teh kumaha cenah namina teh tekenging gitu man gosa laisa mini gitu. Man gosa tidak termasuk umat kaula orang yang menipu gitu. Kangjeng Rasul ieu mendasarna naon tadi teh hujan gitu teu sengaja tetep gitu. Walaupun teu sengaja kadah mun teh mah garing ya garing sadayana ulah kacampuran pun ieu mun teh mah ieu teh mah karena sok aya kitu nya pamaena musim buah ieu mah asak pangkal padahal mah asak kenging ngarbiet gitu. Oh ieu mah cenah naon namina teh madu asli gitu padahal mah gitu. Palsu gitu. Mata kieunya tukang anu paling jujur mah nya tukang gigi. Datara aya giginya sok gigi palsu nya. Eta jujur pisan gitu. Da moal aya madu palsu gitu. Tukang gigi mah asal pang jujur-jujur. Palsu teh palsu we. Nah eta wal mizani sareng curang dina palihan timbangan au pi goiri dalika atanapi dina lian-lian apa mah anan kecurangan dalam jual beli dalam berbisnis asli tapi palsu karena itu eta termasuk gitu nu golongan nu kalima janten kekasih iblis wal muhtakiru sareng anu kagenepna al muhtakir jalmi anu tukang nimbun kayak di payunnya masa penimbun anu janten nilai awan kakasihna iblis teh nu kumaha bi ayastaria kuyen meser ngahaja meser ieu si muhtakir al kuta kana bahan pokok sembako wama sareng hal-hal anu sanes yuinu alaihi anu penunjang makanan pokok kalahmi seperti daging minyak goreng karena itu warnanya gula gitu. Terus kantenan bangsa beas nu kitu tah meser ngaborong waktal golai dina waktu nuju mahal payah bisuhu terasna nahan ditimbun li ya bi'a supaya yang tiasa ngical ngajual deui eta jalmi si muhtakir teh si penimbun hu kana eta makanan pokok bi agla kunu langkung mahal deui min dalika tina itu harga awal
wakta tadi nu janten kait nama waktas tidak dihajati nasi dina waktu sangat butuhna manusia orang-orang ilahi karena eta makanan pokok. Kalau sana ayeuna gitu minyak goreng gitu ya. Diborong sadayana gitu. Tah tos gitu masyarakat butuh pisan gitu. Nembe diical dengan harga anu sangat tinggi kahayang manehanana gitu. Beas nu kara itu teh eta anu janten ieu mah anu janten muhtakirnya penimbun anu lebet kana kategori dosa ageung gitu. Janten kekasih. Ari urang nimbun sapertos kieu ari mah da meser jang sasaksieun untuk makanan pokok urang gitu. Kanggo stok teu aya niat kanggo nun tadi teh eta teh janten masalah gitu. Urang nyimpen di goa eta bahasa kapungkur atau nepi urang pedagang kanggo nyetok biasa normal gitu. Biasa nyetok per mingguna stok 3 karung atau nepi 10 karung. Iya stok biasa gitu. Eta mah teh janten masalah ieu mah ngahaja gitu kieu yeuh. Geus naik urang stok sadayana gitu. Seepkeun di sadayana grosir gitu. Urang teh gudang di pinuhan gitu. Tah engke meureunnan barang jarang, kebutuhan banyak, teras masyarakat tos engkatna namina teh engke-engkekan we nya hoyong pisan butuh pisan nembe we di ical anu tah eta nu kitu muhtakir ning penimbun anu awon. Janten tidak semuanya nimbun eta awon, aya nimbun kangkong peryogian urang sehari-hari gitu. Teu aya niat nu nembe teh. Qala paran ieu dalil hadisna. Qala parantos dadauh saha anabiu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana dauhan manih takaro o aman arba'ina yauman ilahi Allah wasallam man ari saja mana eta ihtakaro anu nimbun si jalma to aman karena makanan pokok tapi dengan niat tadi teh anu awan arba'ina yauman 40 hari jadi kaluar dengan tujuan anu lepat tadi pakon bari'at maka teman-teman telah tos lulubaran berlepas diri si'man minallahi dari tanggung jawab Allah tos tidak mau peduli deui wa bari'at jeung bakal berlepas diri berdiri lulubaran salah Allah minggu eta si penimbun waqala sareng parantos dadauh Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam kana dauhan manih takaro ila akhiri man ari saha jalmana eta ihtakaro anu nimbun si jalma al muslimina kanggo muslimin nimbun ta'amahum kana makanan muslimin anu mana sangat dibutuhkan ku muslimin doroba mangka bakal nibakeun ku ka eta penimbun anu penimbun makanan anu sangat dibutuhkan ku muslimin insyaallah Allah bijudami bakal kakenaan penyakit judam penyakit naon kulit anu sangat menjijikan wal iflasi jeung bakal iflas palas namanya bangkrut da moal janten keuntungan besar bakal bangkrut nah mungkin ya kahuruan nah mungkin pencurian atau napi mungkin panjang bagus sesuai dengan rencana tapi kanggo ngobatan panyawat stroke tidak bisa dinikmati. Ternyata golongan anu kagenep anu janten kekasih iblis. Teras nu katujuhna wazani jeung jalma anu jinah. Ruya diriwayatkeun naon annahu sayafrosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala dadauh Kangjeng Rasul iyyakum wazina. Iyakum kedah waspada aranjeun kabeh wazina sareng waspada kana perbuatan zina. Naon margina paina mangka sanyana pihi eta tetep dina zina. Arba'a khisolin aya 4 dampak negatif. Nu kahijina yudhibul baha'a bakal ngahilangkeun aura dari wajahnya. Naon aura hormat minal wajhi dina wajah. Neuteub kana wajah jalmi nu jinah mah da sakumaha katingali gagah kaset geulisna ge asa hina we benten da aura wajahna teh jalmi nu jinah wayak tau jeung tiasa mutuskeun ieu jinah
ar-rizqa kana rizki seset kana rizkina jalmi nu jinah sok sanaos katingali nanya wah da itu mah pengusaha besar ya. Non pejabat tinggi tapi jinah-jinah keukeuh dina danu dimaksud rizki di dinya mah kabeungharan mah kabeungharan manah ya. Sok sanaos katingali dohirna beunghar ari manahna fakir mah terasa rasa kirang teh jeung kirang tersiksa dengan rasa kurang benten sareng jalmi anu beunghar mana sok sanaos pas-pasan tidak tersiksa dengan itu kefakiran di dalam hati. Kita nu kadua dampak jinah, nu katiluna dampak jinah teh wa yushitul rahman kenging bebendu ti Allah anu rahman. Wa yastaujibu jeung nu kaopatna bakal ngakibatkeun ngawajibkeun al huluda kana langgeng finari di neraka lamun jinahna teh gitu nganggap halal kana jinah gitu. Ari jinahna jinah tapi teu nganggap halal kana jinah mah eta mungkin naonna mina teh teu dugikeun ka langgeng di neraka atau bujeng-bujeng kitu nya. Nganggap halal naon wae anu diharamkeun, nganggap haram naon wae anu dihalalkeun eta teh lebet kana salah salios pamurtadan dina palihan patekadan. Rawa ngariwakeun hukana hadis nu nembe saat Tobroni Imam Tobroni. Teras nu kadalapana wa akilur riba nu janten kakasih iblis teh nu kadalapan nyata golongan anu tukang memakan riba. Eta mah bahasana rada panjang dina palihan riba. Waroda parantos warid sumping dalil alhamdulillah fil hadisi dina hiji hadis naon anna akilar riba sanyana pemakan riba eta yu'adzabu disiksa teh min hini yamutu tik saprak manehna geletuk maut ila yaumil kiamati dugikeun ka dintenan kiamat bisibahati disiksa teh ku non titah berenang gitu. Pamit mah kiamatna 1000 tahun berarti 1000 tahun berenang ngojai pi bahrin dina lautan anu panasnya ahmaro anu leuwih beureum misladami seumpamana darah nya panas nya bau nya beracun itu anu mana tisaprak geletuk duikeun ka kiamat gitu siksaana teu liren-liren. Wa anahu jeung sanyanyana ieu jalmi nu tukang makan riba teh eta yulqamu di non namanya teh di pami makanan di jejelan dijejali al hijarata ku batu dilelep-lelepkeun ka dieu kulama ulkima dina samang-samangsa di jejelan disuap dihuapan di jejelan hajaron kana batu sabaha mangka naon namina teh titah renang saha gitu si jalmina tadi teh jadi renang teh nya sanes renang bisa ngambang tapi nu batu teh ngelolop bae teh kekerebekan gaya batu esas gaya batu deui da emang nalegaan batu berat gitu. Suma ada teras balik deui pa namanya teh tos kelebekan dengan tos seep batuna balik mucungul deui gitu. Teras we wawelan deui payul komu tah diwawelan deui akhara anu sanesna fa wa hakada ilal ba'si terus we teras-terasan dugikeun ka hari kebangkitan. Naudzubillah. Malah dina sapali hadis akan gitu. Dosa riba teh tikawit dosa riba anu ringan sampai riba anu berat eta teh dosa anu pangringan-ringana riba teh dosa sami sareng dosa jalmi anu ngajinahan ibuna sendiri gitu eta anu pangringan-ringana gitu kok anu pangageng-agengna gitu ayeuna kenan anamina teh online nya online pinjol karena itu wa annahu mana bieu teh wa qala sareng parantos dadau sa Qatadah Imam Qatadah inna akilar riba sanyanyana nuang riba eta yubasu bakal dibangkitkeun yaumal kiamati dina dinten kiamah majnunan dalam keadaan gila kan tadi teh nya upami teh mah teu
engal-engal tobat ari tos tobat mah kitu Atta ibni nadambi kaman ladambalahnya atau kama salam jalmi nu tobatina dosa mah leres ngalaksanakeun syarat rukun tobat mah sesuai eta teh saperti teu pernah dosa bersih gitu. Teras nu kasalapana 10 nya urang teh bereskeun heula. Wal bakhilu jeung jalmi anu mediet. Keket mengkene nya mereka hese alladzi anu layu bali anu tidak peduli min aina yajmaul mal dari mana dia mengumpulkan harta kermah itu segala dihalalkeun muharam ge tambah-tambah medit gitu. Qala dadau sah Rasulullah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana dauhan matalipa malun pibarin wala bahrin ila biman zakah. Aw kama salam matalipa tepati-pati ruksak ancur naon malun harta pibarin dina daratan wala pibahrin jeung di lautan ila biman zakati kecuali ku sabab teu naon namanya teh tidak mau membayar zakat. Aya kejadian nyata gitu kapungkur mun guru masih kene aya. Anjeunna teh kantos nya sering gitu non mengisi kajian-kajian gitu pangaosan di Palihan Tanjung Sari, pasar Tanjung Sari. Tah harita aya kantos aya kebakaran hebat di pasar Tanjung Sari. Wah, CF gitu. Nu asal juragan janten sangkara teh nyaan dirinya mah seueur. Ari pas ditaros-taros da emang dauhan Nabi mah Rasul mah mustahil bohong. Ternyata nya gitu nu janten korban teh gitu kasih seueuranana teh nya eta anu teu beres dina palihan zakat gitu. Da upami teu aya hiji kehancuran kebangkrutan gitu dalam bidang harta eta teh sangat besar kemungkinan dina palihan manungul zakat tidak mau mengeluarkan zakat. Gampil pisan saetna jami anu tara zakat hartana teh itu. Teras nu ka-10 terakhir wasyaribul khamri tukang konsumsi narkoba al mudhinu anu ngabiasakeun ngalanggengkeun alaiha kana eta narkoba minuman keras. Ruya diriwayatkeun naon anahu sayaqtosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala dadauh Kangjeng Rasul kana dawuhan man syariba khamran ilahiri. Man ari sajamana eta syariba anu mengkonsumsi si jalma khamron kana khamr minuman keras narkoba kharaja mangka bakal kaluar naon nurul imani cahaya iman min jaufihi dina hatena. Rawa ngariyakeun hukana eta hadis saha at-Tabrani Imam at-Tabrani ta eta 10 para kekasih iblis. Tah satacan ieu nya saatosna kitu Kangjeng Rasul ge gitu, ketika di awal hadis kan di awal hadis si iblis ditaros ku Rasul saha kitu nu jadi kakasih maneh teh aya 10 berebet tah tos beres itu nembe sumaqala Nabi teras naros deui Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li iblis kasih iblis pakam ada ukat atuh sabaraha ari musuh-musuh anjeun min umati ti umat kaula tadi manaroskeun para kekasihnya iblis di umat Rasul ieu mah para musuh-musuh iblis di umat Rasul artinya jalmi-jalmi